Salatullah salamullah ala taha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Lamun datang waktu lohor, kalah kahayu kamolor. Katinggalan sholat lohor, nukitu jalma sakalor. Lamun datang waktu asar, kalah kah ngajak ka pasar. Katinggalan sholat asar, nukitu jalma kasasar. Lamun datang waktu maghrib, kalah kah alang kring ingkring. Katinggalan sholat maghrib, nukitu baturna juring. Lamun datang waktu isya, kalah kahayu ngagaya. Katinggalan sholat isya, nukitu baturna kuya. Lamun datang waktu kalah kah ngagugu tunduh. Katinggalan sholat subuh, hirupna bakal raripuh. Kalawang rek melak tomat, di baturan teh ku sobat. Obat nu mujarab iwal ngajalankeun sholat.